Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Mitra Dangu, tepang Dangu Dei, sareng Mang Barna. Daramang sadayana, mugia Mitra aya dina ginanjar kawilujengan, sararehat. Mitra kaum Dangu, urang teraskeun, mulangkeun katineung ngadangukeun carita Sunda. Tanapi dongeng Sunda anu digarap ku Mang Barna, carios kalayan judul Anak Siluman karangan Ki Leuksa. Mangga Mitra supados ulah nyangkolong teuing kana waktos urang teraskeun ieu acara dongeng teh. Hanca anu katuna waktos dinten kamari teh dugi ka mana nya? Pohara ye, aigis koyot. Mohon, sok asa kawir. Urang wangsulan deui we supados nyambungnya. Mohon sakedik moal lami-lami. Urang wangsulan deui Mitra, hanca anu katuna teh ti dieu we heula ye. Kahiji Bah Tarwi, kadua Waryana dibantu ku Mang Ocim jeung Mang Asju. Anu ngarasa watir kakula warga Bah Tarwi, hayang ngabelaan tepi ka jucungna. Kukitu kukieu ge Mang Asju mah rek terus bebela. Tapi kekeuh teu kapanggih, teu aya jalan, teu aya kalemengna, malah teu kaimpi-impi acan. Nu akhirna opatan badami sisi walungan bari ngareuleuhkeun kacape. Mang Ocim nu pangheulana nyarita teh. Juragan, kumaha ditos kieu yeuh da geuning labang teu aya laratan yeuh. Nah teu langkung sae upami nampi kana nasib. Narima kana kadar, ikhlaskeun, ridokeun, anggap tos dugi ka handeuna. Naon dasarna make nyarita kitu, Cim? Jeung deuna boga kayakinan yen Incu Abah de geus maot. Nya, ari dasar pamikiran abdi mah kahiji teu aya laratan pisan. Kaduana tos jejeg saminggu, tangtos nage tos teu aya arep-arepeun deui. Tah kumargi kitu supados seueur teuing kaluar biaya sareng tanaga. Langkung sae parantos wae ayeuna mah ieu da kumaha atuh. Unggal dinten ka ditu ka dieu teu aya wae hasilna geuning. Kitu tah juragan. Oh, jadi Ocim teh geus bosen meureun nya. Cim, nyangeus wae ari bosen mah. Najan ayeuna ge jig bae geura balikeun Abah mah moal wae ka eureun. Rek meakeun ka panasaran. Soal biaya najan kudu bebeakan ge teu naon-naon da ngabela anu jadi Incu. Cek Bah Tarwi. Aduh, Mang Ocim teu bisa nembal deui dikitukeun mah. Ngeluk tungkul bari hanjilu niat hadena teu katarima ku Bah Tarwi. Mang Asju ge nu tadi narek ngadukung kana pamadegan Mang Ocim. Jadi teu wani ngomong sieun ditembal cara bieu. Kumaha pamandegan hideup waliana? Bah Tarwi neuteup ka minanduna. Leres Abah. Birasa-rasa beuki karasa dipikir-pikir beuki kapikir. Geuning asa teu aya gunaan ngider unggal dinten oge ieu walungan dugi ka ledug tapak urang. Milarian pun anak ngagugu ka Aki Suhri tapi hasilna nihil. Tempat sanesnya gitu keneh tos kaditu tos kadieu.
silna sami wae matak nalangsa. Kumari kitu abdi bade pasrah wae karena nasib manak gigi tos nasib abdi kedah gil. Tos ditakdirkeun ku nu kawasa. Yan pun anak teh kedah leungit ku cara kitu. Mitra, wariana tetela geus beak sumangetna. Lantaran gagal wae katurug-turug awakna geus cape sukuna geus barareuh balas leuleumpangan neangan jadi anak. Aduh Bah Darwi teh ngahuleng adenge kitu. Manehna asa kapeupeuhan heuleu ku dua ku tilu. Haneul ku teu hasil usaha hanyeuleu ku sikap minantuna anu jejerih ku pati. Babari bosen, babari beak pangharepan. Ari Kang Omang mah bade dipilarian teras, mangga. Bade dugi ka dieu bae, mangga. Mung aya saran ka hiji ulah rentas pangharepan. Kaduana sing kiat nampi cocobi. Sarengan ku ngadoa ka nu kawasa atuh sajabina ti kitu sabarkeun we bewara ka unggal lemur. Sing saha nu menakan jalmi nu maling orok tea supados ngawartosan ka dieu. Kitu nu kagungan jasa pasihan hadiah. Kitu lah saran ti Mang mah. Ceuk Mang Asyu. Manehna milu nyarita tapi teu mengaskeun pangharepan Bah Tarwi. Alus eta saran deh Ju. Tapi kumaha yeuna yeuh ka mana deui lumampah asa geus kaubek daerah ieu mah kabeh ge. Cun teu langkung Bah Emang mah ngiringan we. Ge kumaha atunya. Bah Tarwi mikir. Nu sejen ngahuleng. Rada lila jempe tapi nu uleng mikir mah ngan Bah Tarwi wungkul. Da, nu sejen mah geus baroga tekad yen rek ngeus wae tepi ka dinya. Boro-boro Mang Ocim apan wariana ge geus boseneun da puguh teu aya hasilna. Nya lila-lila mah kapikir ku Bah Tarwi ge. Ayo atuh ayeuna mah urang balik we. Heuda tarekah geus dikerahkeun kapanasaran geus dibeakeun saminggu teh lain waktu nu saeutik burber ka ditu ka dieu geus cape ayo atuh ayeuna mah urang balik we eueuh nu nemalan tapi minangka jawabanana teh sarerea carengkat bralempang patutur-tutur di jalana heureut kasebutna ge jalan satapak sisi walungan bitis ngagarisan juku triut sakapeung mah ngaitan regang haur. Mata kraget bitis tampolana calana ge tepi ka soe. Mitra kaum dangu, cai walungan Cisangai anger leuleuy. Di kamari teu aya robahna. Angin leutik ngahiliwir ngulinkeun daun haur jeung daun cau aroyag pating arulang. Kawas anu ngagupayan mileuleuyankeun kanu marulang. Balik lengoh teu bebeunangan. Teka catur lila nak di jalan, urang kocapkeun bae geus tepi bus katepas sarerea diuk ngalungsar. Cape nyarari suku caranggeul bitis. Keur kitu torojol bitia torojol usi harayangeun ngadenge beja ngeunaan usaha poe eta. Kumaha hasilna Abah? Sarua jeung kamari taya lacak-lacakna acan. Tapi ka mana atuh neangan teh? Ya ka mana-mana we teu puguh
nyebutanan ada lain ke asa tempat. Hoream nyaritakeunana tadi. Capek ku lembang na, ayeuna capek ku ngomong na. Geus we cicing ulah nanya deui. Awah kaweur ieu teh. Bah Tarwi rada aral ditanya teh. Atuh Bitia teu ngomong deui. Usi hideung ngaleos ka pawon ari balik deui mawa cai teh sateko. Sok-sok gelas kosong dina meja cur dicician. Mang Ocim mah teu ngadagoan ditawaran ragamang nyokot sagelas. Regot nginum terus nyarane teu ngomong-ngomong. Jempe sakideung torojol Nyi Utari mani geus sepa beungeutna beurang teu tenang peuting rungsing. Balas mikiran nu jadi anak. Panona cileuye awakna begang. Kumaha budak teh bah? Kapenak atawa henteu? Bari meleung sorot panona pikawatireun. Mbah Tarwi ngarakacak nenyo kaayaan anakna kitu teh. Memeh ngajawab ngarahuheula. Utari anak abah. Sing sabar. Sing tawakal, sing tumaprak kana kadar ti pangeran. Abah teh lain teu usaha, lain teu ikhtiar oge lain teu mentakeun tareka. Tapi kumaha atuh tepi ka poe ieu can aya hasilna? Budak teh lebeng, teu aya beja-bejana acan. Aku lantaran kitu ulah kapalangnya sabar geulis. Wayahna sing kuat. Nyi Utari tungkul bari cari nakdak. Teu kaambeuh lila-lila mah bedah segeruk cirik deui. Geus ngabaku eta teh mun datang nu tas neangan. Unggal poe anger kitu dipapatahan. Dilelemu ditungtungan ku cirik sumegruk. Matak watir matak nalangsa sarerea. Mitra kaum dangu atu waryana ramisak. Hatena asa diwawejet. Sedih nenyo kaayaan pamajikan tepi kakitu. Tapi teburung bisa nyarita bari jeung Darida oge. Utari, sing sabar. Da mata kege. Meureun geus milik urang kudu nandangan lara tunggara. Keun urang tarima ku kasabaran, urang sangakeun kanu kagunganana. Manusia mangandal maboga kahayang. Memastikeun ba Gusti Allah. Wayahna ulah kapalangnya sabar. Kitu ceuk waryana. Heusina ba sarua we jeung papatah ti bapa nangan beda karasana ku Utari. Atuh segeruk cirik beki tarik malah mah beki juuh cipanona. Nyuuh kana lahunan indungna. Menyaksian teu aya nu nyarita kabeh ge teu ngabibisani ngarasakeun kanu tunggara. Sarerea ge moal teu kitu mun boga nasib cara Utari. Nu cirik diantep sina seubeuheun. Udah dicarek ya lain carekin. Nya lila-lila mah rada leler. Kari inghak-inghakanana jung cengkat. Bari nyusutan cipanon kutung-tung kabaya. Abah. Abdi teh. Kedah kumaha. Ih nyai cek abah ge urang kapalangnya sabar. Salah dikumah dan nasib urang batan sakieu ayeuna mah sangakeun kana kagungan bumi langit. Kanu ngagelarkeun anak hineup ka alam dunya. Tapi abdi panasaran. Panasaran kumaha nyai? Upami kawidian mah hayang ngiring milarian. Gebeg. Sarerea ngarenya greuwas.
Malah usi oge nu jadi adina rada kaget harita teh ngante milu ngomong ukur melong. Ari bitia merebai deui Cipanona kagagas ku omongan nu jadi anak. Nyai gelis. Eta teh kade hade pisan tapi cik pikir sakali deui rek mampu kumaha pantar hidep. Kahiji jiwa awewe sokeun aku paribasa panok lengkah heureut deuleu. Kaduana pancan pati sehat. Tanaga urut ngalahirkeun ge can pulih deui ka tiluna awewe ku. Hasil lalaki nu jarang jagtur panjang lengkah oge geuning. Teu ngahasilkeun naon-naon. Barali klengoh tak kulantaran kitu ari cek pamikir ibu mah yeuh. Ulah ini sorangan nengan budak ulah. Bitia tengidinan. Pitega nengyo namun utari kudu lembang sorangan nengan jadi anak. Upami teka widianku sorangan mak. Belenyuhunkan di saranganku usi. Cek utari badi ngareret kanyi usi. Nu direret ngarenyag tapi temilu ngomong. Luh nyai. Tetep bahaya abah mah melang. Moal mengidinan moal mikeun ari nyai kudu init mah. Ulah ini. Keun bae ku abah rek diteangan. Ceuk Bah Tarwi keukeuh ngahalangan. Malah reang nu sejena waryana Mang Asju Mang Ocim kabeh teu panuju mun utari kudu init mah. Tungtungna. Nyi Utari ngahuleng bingung teu nyaho kana naon-naon rek dipilampah. Jempe deui da teu aya nu ngomong ngaharuleng ngagugulung kabingung. Bingung nu teu mangih tungtung susah nu taya sudana. Keur ngaharuleng kitu. Bitia mangih akal ujug-ujug ngorejat. Abah, kuring mangih akal. Dah kumaha. Kieu abah ieu, pan si Usi teh dipikah hayangku Den Ilyas. Terus kumaha? Kumaha lamun urang pentes kabisana. Bejana anak jago manehna teh da bapana ge nyatana Bah Wiranta. Apan geus sakitu kasuhur elmuna, luhur elmuna. Cik atuh ayeuna mah urang puntangan tulung. Ulah kadukun. Mening kadinya sinan neangan incu urang mun hasil urang kawinkeun jeung Usi lamun teu hasil papacanganana batalkeun kuring moal nya tujuan kitu ceuk bitia ngomongna tanes bet kawas nu hayang puas asa mangih jalan keur misahkeun Usi jeung Ilyas. Nyapugu Usi meni ngajenghok teu sadar. Manehna nanya ka Inung. Ibu. Nanaonan eta teh ari ibu. Cicing Usi yeuh. Ieu mah urusan kolot cicing. Cicing. Keun kumaha kolot. Ibuna. Naon maksudna eta deh. Rek nguji Jang Ilyas atawa rek nulungan anak urang. Kumaha teh. Ulah sok namahan pikiraneun ari naon-naon teh cik atuh sing bisa nempatkeunana ari ngomong teh padu ngap wae geus mimiti bijieuh deui eta sakanceuh deui pikiran goreng teh Bah Tarwi teu panujueun kana usul bitia. Malah Mang Ocim ge hatena teu satuju ngan teu wani milu nyarita wungkul. Har. Nah goreng usul kuring teh kitu. Yeuh. Boa teuing matak hasil sabab yeuh Ilyas teh anak jago. Anak Bah Wiranta anu bisa ngelehkeun siluman. Tira ku abah teh hayang hasil. Tarekah mah kumaha we atuh carana abah yeuh. Ari usulna mah halus. Halus. Jeung abah ge memang satuju pisan.
sabab usul nu bieu teh mukakeun jalan pamikiran abah. Tapi anu teu panuju teh eta ML-ML, na. Mamake dikaitkeun kana urusan Ilyas jeung Usi. Eta mah beda aturanana, panjang urusanana, beda lalakon, ulah dicampurkeun kitu. Pabeulit engke, na. Komo nu ngadengekeuna sok rada telmi mah. Kalau bawa usul weh, lo bawa kiu, ngabot jadi kiu, nyangut, ngatur gitu, ngatur kan ngadongeng, jadi liur pan kabahnya. Lah, ri abah, naon salahana, yo, milih pimpinan tuen teh, kudu nu hati-hati, kudu anu nguntungkeun ka kolot. Nu sakira bisa nyugemakeun ka sararea. Jadi naon-naon oge kudu diuji heula boga satiaanana. Boga parigelanana kabisana kabogana jeung kasabaranana. Ieu maksud kuring mah abah yeuh kitu. Ceuk bitia keukeuh dina pamadeganana. Atuh Bah Tarwi mani gogol degelantaran ajan kumaha bae oge tetep teu satuju. Teu satuju lamun kitu carana. Urusan hubungan Ilyas jeung anak urang eta mah ulah dihijikeun jeung urusan anu tumiba ka utari lamun keukeuh rek dihijikeun dikaitkeun ka jinteu menta tulung ka Den Ilyas we keun bae rek diteangan ku abah. Nah, geus puguh eueuh hasilna kalah ngincidna kalah initna mana geuning mana dong neangan aya mingguna eueuh tapak-tapakna acan. Bitia kalah ngajejeleh kana jasa salakina. Bah Tarwi meni geuneuk ngadenge kitu teh keur maeukeur hatena bingung jeung sedih. Katurug-turug narima omongan kitu ti pamajikanana atuh panona meni buncelik. Huntu kekerot katara amarahna budal geus teu katahan. Nenyo galagat kitu waryana jadi tegenah cicing rewas palaur bisi kolotna jadi dogda galatan anakna. Geuwat nyarita leuleuy jeung Daria maksudna mah nyegah kaributan. Supaya kolotna teu katutuluyan parebut catur perang carita. Abah, ibu parantos teu kadah diteraskeun. Abdi parantos sadar yeun naon-naon anu tumiba ka abdi sareng ka utari. Ieu tos janten nasib diri kulak canggeum bagja awak anu tos teu tiasa diganggu gugat deui. Tak kumari kitu mugi sing aremut sadayana yen kasesah abdi teh tos abot. Atuh ayeuna ulah ditamih deui ku kasusah anu kadua. Margi ieu teh bakal nambihan abot boh keur abdi boh keur utari. Naha? Upami abah sareng ibu pabentar paham alatan ieu. Abdi teu rido margi sami sareng namihan ka pusing namihan emutaneun namihan ka bingung sareng ka susah. Jadi kumaha atuh kahayang waryana teh kumaha narek make cara anu mana pikeun neangan budak narek cicing tapi ka dieu nah geus beak pangharepan nah moal meakeun ka panasaran jadi teuing lalaki teh atuh. Bitia jadi ngesek-ngesekin kawaria nang aja jeleh nyebutkin lalaki jejeri borangan babari kumeok memeh dipacok. Mitra kaum dangu sasarengan keneh sareng Mang Barna nuju mang dongengkeun kangge mitra sadaya carios anak siluman
Dongeng anu dikarang ku Kileksa. Mohon mulangkeun ka tineung ngadangukeun acara dongeng anu digarap ku Mang Barna. Urang teraskeun mitra. Waryana teu nemal deui lain teu bisa ngomong oge lain teu aya pijawabeun. Ngan ngingetkeun kana adat mitoha awewe anu sakitu bengisna. Gurat batu sok hayang meunang sorangan. Waryana milih cicing bata nemal deui. Ya Utari, kumaha pamadegan hidap? Tetap abdi hayang mio sorangan. Sejamilarian pun anak. Kumaha tarik itu abahna ya? Naha tega nginitkeun anak neang anu jadi incu? Naha rek tega lamun Utari meunang kasusah? Naha rek tega nenyon hudang ngajuru init neangan anakna? Sedengkeun urang senang-senang tumpang kaki, cik rek milih mana? Milih ngajurungkeun Utari atawa milih usul kuring? Bah Tarwi ngahulang. Buru-buru ngajawab. Bingung ngadenge kitu malantaran Bah Tarwi teh memang rumasa, geus beak dengkak, geus rintas pangharepan, kaditu teu hasil, kadieu teu guna. Ari ngantep Utari sina init neangan. Tangtu we moal tega saha nu pitegaeun ngajurungan Utari nubatan sakitu, sarua we jeung namahan picilakaeun. Nya akhirna Bah Tarwi eleh hatena, eleh carita, eleh debat ku Bitia. Usi, cikumaha pamadegan hidep atuh mun usul indung hidep digugu. Nah hidep teu kaberatan mun aya acara kidu. Abah, abdi teh bingung ku pijawaben. Margi, mun abdi kekeh peteukeuh kagugu kana kahayang sorangan. Sarua jeung teu ngabelaan kana jadi lanceuk anu nuju tunggara. Tah kumargi kitu abdi ikhlas ngorbankeun kahayang diri pribadi asal teh Utari katulungan kabelaan mangga bae laksanakeun kapala ibu asal kanggo nulungan teh Utari malima. Sawias abdi bade ngiring milarian. Cek usi Daria naker dina cacaritana. Atu maninga helas hate Utari teh. Banget kutu marima. Kana kasatiaan usi kadirina. Nu memangna tileuleutik ge anut saluyu tara pakia-kia. Ya atuh hari pamadegan hidup kitu mah teu naon-naon usi, tapi tetap kahayang abah mah ulah aya pangaruhna kana hubungan hidup jeung Den Ilyas. Gumantung kana kapalai ibu. Tah bener usi, kitu pisan kahayang ibu oge lamun bener hidup boga tekad kitu. Eta anak ibu ngarana. Bitia ngacungkeun jempol paroman marahmai. Meni asa meunang asa unggul. Dumeh usulna disaluyuan ku usi. Padahal usi mah maksakeun maneh dahate mah teu rido. Malah lamun teu kuat nahan mah hayang ceurik jejeritan. Ari ras ku nasib diri. Anu diteungteunganan wae kunu jadi indung. Ya naon-naon atuh rek kitu gua oge tapi saha anu rek nepunganana ka Jang Ilyas yeuh jeung rek iraha deuih. Keun urusan eta mah gampang. Mang Ocim ngejag-jag keneh ukur nepungan si Ilyas mah. Jig susulan Mang Ocim. Usi. Ka dieu kitu. Bitia ngareret ka Usi. Nah pan bieu teh aya ka mana atunya? Usi eulegeug panonna rarat-rarat neangan Mang Ocim. Horeng bakat ku anteng debat teu nyarahoeun Mang Ocim ngareles. Giukna teh pindah kana golodog nyarane bari ngelepus udud. Horeameun ngabandungan omongan Bitia anu metak jengkel kana hate. Barang ngadenge nu nanyakeun manehna,
Iya, Mang Mah. Tah geuning aya. Ka dieu Osim, ka dieu. Cek Bitia. Mang Ocim bangun laliat jung nangdung lung gundung dialunggeun kaburuan. Bus kajero gek diuk gigireun panto. Teu ngomong ukur melongge ka Bitia. Kieu Ocim yeuh nya. Wayahna capek oge wayahna. Da ayeuna mah lain waktuna reureuh sabab utari tulunganeun. Wayahna imit ka Garunggang. Tepungan Bah Wiranta. Ala Ilyas baba ka dieu. Bade naon gan? Harnya teu ngadengekeun baba damian bieu. Bitia gerung. Henteu nun. Mang teh raos nunutan bari udud. Teu kiat ku capek cing teh. Mang Ocim ngabohong padahal kita tadi ge ngabandungan. Ngan hoream rek milu mikiran teh. Asa seungah. Ih. Ari si Sablu nya yeuh dengekeun. Si Ilyas rek dipentes kabisana. Rek diuji kamampuhanana. Rek diteang-teang kasatianana. Mun manehna bener-bener mika cinta ka anak kuring nyatana kasih Usi an si herang mencerang si Rancunit. Kudu sanggup neangan anak utari anu leungit. Sarta kudu bisa mawa deui ka imah dina kaayaan sehat. Lamun teu sanggup jeung teu hasil wayahna. Hubungan jeung Usi putus. Pegatkeun. Tak itu pek bejakeun ka Ilyas nya. Ngahulang atuh Mang Ocim teh Mitra. Kitu deui nu sejena. Usi carinakdak najan tadi nyebut ikhlas ge. Dahatena mah henteu. Atuh ngadenge kekecepan indungna nu tanes mah hatena teu burung ngalenyap. Bah Tarwi teu ngomong deui. Rumasa geus eleh debat. Mang Ocim kerung manehna mikir kumaha carana yeuh pikeun ngabelaan Ilyas jeung Nyi Usi. Mang Ocim geus babalik pikir. Ayeuna mah geus ngarasakeun kana Usi hate Ilyas. Teu tega lamun kudu mukahkeun hubungan dua rumaja anu keur meujihna layeut. Teu sakara-kara curelat aya Ilham. Juragan. Eta putusan teh sae pisan. Nanging nahatos diemutkin akibat nangke. Kumata lamun den Ilyas mundur. Kumaha lamun teu sanggem atanapi dina sanggemna oge teu hasil. Naha moal namihan karugian. Karugian naon? Karugian naon ari maneh Ocim? Karugian naon? Sok aya nyahoanan si Ama ah. Bitia mun jareng. Ari juragan. Apan upami den Ilyas gagal matang tos bakal kenging kasusah dua rupi. Kahiji putra Neng Utari tetep teu kapendak. Neng Usi sedih alatan papisah sareng den Ilyas. Panjadi namihan eta teh ku emutan mah upami bade munut tulung. Ya munut tulung we. Ulah di ML-ML kunu kitu gitu ta. Ku emutan gitu mang. Cik Mang Ocim. Pamadeganana teh sarua jeung Mbah Tarwi. Maneh teh timimiti iraha jadi panasehat kami, Ocim. Ti iraha. Nu jadi dunungan teh kami atawa maneh. Kumawani mamatahan. Ya. Lamun geus mung diparentah ku kami. Geura balik ka ditu. Sarta teu kudu datang deui ka dieu. Titik. Cek Bitia bari nunjuk ka luhur. Maksudna mah ngusir ka Mang Ocim. Atuh mani ngahulang Mang Ocim mah. Amek aya, reuwas aya, tapi teu ngomong. Ret ka Utari.
sorot panona kawas anu menta pertimbangan di utari. Nah naon ku dipilambah ku Mang Ocim. Utari Surti. Mang, abdi tulungan, Mang. Ngan sakitu kecapna mah. Tapi maksudna tangtu leuwih jero. Sarta mere isyarat ka Mang Ocim supaya nurut kana kahayangna Bitia. Mang Ocim ungeuk jung nangtung teu ngomong deui kenceling init. Harita keneh ngajug-jug ka lembur Garunggang. Rek ngajalankeun parentah nu jadi dunungan. Harita teh Mang Asju aya keneh di dinya. Nyaksian pisan kana sikap jeung pasipatan Bitia. Mang Asju sapamadegan jeung Mbah Tarwi katut Mang Ocim. Tapi manehna teu wasa pikeun nyarita. Eueuh kawani pikeun ngabudalkeun isi hatena. Nya akhirna amitan terus balik ka imahna. Kocapkeun Utari. Harita teh nangtung lalaunan. Lempang rumangieung bus ka kamar geblug meubeutkeun maneh kana kasur. Dada nyeri susu seueuh sabab cisusu geus leuwih ti saminggu teu kaluar. Heuda orokna eueuh. Batin sedih awak kasiksa hate tunggara. Badan lara cipanon tekenat-kenat merebei. Cag dunahula. Kayaan di imah Bah Tarwi. Tuna dihanyuang siang tenen dihanilem hiem. Kaharep ka sampeure. Panon poe di lembur Garunggang. Caang bengras pika betahin. Cahyana sumiratnya angan buana. Langit lenglang taya aling-aling manuk recet di sarada bangun galumiranaker. Urang lemur Garunggang. Laliar ka tempat gawe sewang-sewangan. Nyiar kipayah keur pangupa jiwa sarerea bangun anu sumanget naker. Lantaran alam teh cangra, langit hegar, nambahan sumanget kan usaha, sabada sababaraha poe hujan wae. Harita teh, Mbah Wiranta geus manggul pacul reka sawah nempo pare. Ari Ilyas jeung si Kojot geus ngabaku sokulin paduduaan nyobat dalit. Geus tara pajauh deui. Sanggeus Mbah Wiranta miang. Si Kojot mimiti nyarita. Bari silatutug tumaninah naker. Jang, akang mah asa bosen yeuh lah. Geus sababaraha poe teh ngaruskeun we ka susah batur we. Neangan mayit Mang Kiding jeung Uca. Aya kana saminggu hasilna. Nol besar. Tayeuna geus meujeuhna hiburan jang. Matak tereh kolot ngagugulung wae ka susah mah. Jeung sok asa bararutak kana hate teh deui lah. Ceuk si Kojot terus ngenyut deui ududna bangun nikmat naker. Ari Ilyas teu buru-buru nemalan panona melong kaburuan lantaran teuing kumaha. Manehna geus dua poe inget wae ka Nyi Usi. Jeung sok gegebegan hate sok ratug da jantung teu pupuguh teu karana aya sababna. Kunaon kalah ngalamun? Si Kojot ngagebah bari nepak tur Ilyas. Tapi Ilyas teu ngarenyag tibang ngareret we jeung ngarahuh. Si Kojot. Kuring ngarti kana maksud jeung tujuan akang, Kang. Halus eta teh. Kuring oge satuju tapi Kang, ulah aral subaha dina nulungan ka batur sabab nulungan sasama manusia teh kewajiban anu hirup. Lamun urang manggih sasama manusia anu meunang musibah, heug urang mung nulungan eta dosa kasebutna. Sabab silih tulungan teh salah sahiji tina kewajiban jalma hirup.
nu hirupna bari eling ngarumasakeun yen dirina teu daya teu upaya angin ku pangersa Allah. Jadi nulungan kanu cilaka teh salah sahiji wujud nyata tina rasa tumarima ka pangeran nu geus mere kanikmatan ka urang, mere hirup, mere rejeki jeung sajabana. Ceuk Ilyas, nyaritana Daria geus mimiti kateurahan ku sifat bahwiranta. Saeutik-saeutik teh sok mere piwejang kanu sejen, ngajalankeun kawajiban, ngajak kana jalan kahadean, nyegah kana jalan goreng amar ma'rufna nahi munkar. Ari si kojot kalah ka ngagak-gak seuri. Teu ngomong dikitukeun teh. Nah, kalah ka seuri Kang. Ujang mah sok. Nyahayang seuri we teh teu ningali Neng Nung geus bojil deui, bijil deui cageur. Pohara Indra, anyaka gabujeng Neng Nung. Cekap dugi ka dieu heula Kang Edinten ayeuna. Nuhun kana perhatosanana hapunten dina samudaya kalepatan. Insyaallah enjing tepang dangu deui billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.